Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun heula abdi, nami abdi Khalifah Sabila, murid kelas 10-7 SMAN hiji Bojonggede. Dinten ieu abdi bade ngayangkeun wawancara ringkes ngeunaan Pilpres tahun ieu sareng penjual peyem. Hapunten, Mang. Mangga naon teh? Upami kaditu kadi abdi ngaganggu waktos Bapak anu nuju sibuk. Oh, tenang naon ya. Punten Bapak, upami tiasa abdi hoyong terang. Nami Bapak teh saha? Abdi Nuhun. teh Cecep. Oh, Mang Cecepnya. Biasa dipanggil Mang Cecep, Ya. Pak Cecep. Nuhun. Nah, Mang Cecep teh tos lami jualan anak. Abdi teh parantos setahun Oh, kirang langkung gitu. Ya, setahun ya. Nuhun. Mang Cecep, kumaha cara Mang Cecep narik perhatian konsumen teh? Eta anu icalanana kan bungkusna anu sae Nuhun. yang nawis kanana anu gampil di imut anu meser gitu, pelanggan gitu. Oke, Gampil di imut. Hmm. Saha teh boga ciri gitu. Nuhun. Mang Cecep, nah Mang Cecep milih icalan ieu? Nyeun ieu naon katuangan khas warisan gitu, leluhur gitu, zaman baheula gitu, supados teu leungit gitu. Mun teu ngararuas. Numutkeun pendapat Mang Cecep teh kumaha Pilpres tahun ieu? Nuhun cek Bapak mah Pilpres tahun ieu langkung sae gitu. Di Pilpres tahun kamari gitu. Cek Bapak teh duka lamun cek anu lain gitu. Cek Bapak mah langkung sae gitu. Mun teu ngararuas, Mang. Tahun ieu Mang Cecep milih saha? Udah nama rahasia gitu. Namun terus terang wae Bapak Mang Cecep teh milih Prabowo. Ya ampun. Alhamdulillah menang. Nuhun. Gitu Neng nya. Nuhun ya Mang Cecep. Hatur nuhun ya Mang. Hapunten ngaganggu waktosna. Sami-sami tenang naon Neng ya. Ya, hapunten Mang. Mangga.